Yap, ghost hunting di Bandung. Ya bolehlah. Tata Yopi ajak M Chan Oge atau misalkan lagi sujeng Muna deh. Oke. Oh jadi gini, kemarin tuh kan Yopi teh ngomongkeun ieu pan di stream teh apa sih 7 urban legend nu di Indonesia di Indonesia di Bandung. Jadi lucu Muna dek ngikut ke Bandung kita gitu. Nah, penelusuran sama Teh Lisa yuk. Amin. Teteh mau collab sama VTuber enggak Teteh? Belum pernah kan Teteh collab sama VTuber sama anime? Ayo Teh. Muna mah noya pingsan. Entong atuh. Entong atuh. Entong geuni geuki Muna noya pingsan entong sieun. Tong oli we. Oli we. Tong Muna mah khawatir. Oli we tenanaon. Oli pingsan tenanaon lah. Muna pingsan mah hate Yopi mah teu nanya teu tega mun Oli pingsan mah teu naon da abdi. Si Oli maut 2 kali Ah, Oli mah riuh tapi kami jigana. Oh, ya ayo atuh. Aduh. Enggak Oli mah geus maut teu mau maut deui atuh. Ditebar ghost something gimana ayo. Hayu lah.